Di Lelowak Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Kiwari ngadeg tempat wisata anyarnya eta panangkaran rusak. Di eta tempat para wisatawan bisa arulin turta di palotret bari maraban sajumlah uncal anu lindeg. Di eta tempat wisata lewih di 15 uncal anu bisa di paraban turta di arah Jakulin. baru dak tembong galumbira Arulen turta maraban uncal anu nyammper ke nalika dia assongan dahaharun baru dakte ngarasasiun sanajan eta uncal Har pendirina Hai Kayaan sarup pagi teh tembong di tempat penangkaran rusa di lewak Ckole Lembang agakget perasaan Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.